Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alamin, Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal Sayyidina wa maulana muhammadin Ashadu as an la ilahi lallahu haqqul mubin as Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa'adil amin amma ba'd. pergi-wargi dulu-dulur di mana B Ayana nuku SIMkuring dipihormat dulu jeng Patepang Dai sarang SIMkuring di channel YouTube Kang Aib channel uh, Dina korresan video anu Ayeuna SIMkuring bad nggak bahas Tina perkawis hari eh uh, di luar di luar konten gitunya di luar konten anu biasanya simkuring sok ngaliput atanapi ngupload seputar uh, informasi pesantren tapi dikelsan pedo anu aya nama SIMkuring badai salit sa bercerita gitunya sejarah tapi sejarahia aya kait karena sarang sejarah sejarah anu mana ya aya muima penginten untuk Kahiji nyimpen kenang-kenangan gitu anukaduananya supados wargi-wargi terang gitu e, pemaksa dan SIMkuring anu ayah pakai tanana sarang kemasyarakatan e, hapuntan sate Acana sekali De jadi kangge wargi-wargi kita Dusun Sinang Kalangon Desa Sinanglaya Kecamatan Sukamantri Anu Kalan ningali karena videoye separuh disimak gitunyaras-laras dan supados paham gitu naon eh, Anu diceritakan dibahasnya aku sikuringna perkawi sikuring majeng karena pencalonan kepala Dusun gitu Anu memang e, di Senang Kalangon teh Kirang langkung genap sasi Andai duka 5 sasi handai kepala Dusun anu ayeuna baris liren gitu. habis masa jabatan jantan penjaringan ati ayeuna e, Kage persiapan gitu. persiapan jantan supados untuk ayah PJS gitu. jadi dimana liren. terus dilantik terus bekerja gitu maksudnya kepanitiaan di desa nah kunaun simkuringnya, kuring naon gitu simkuring, majeng karena e, proses pemilihan pilkadus iya alasan anu no kahiji nyata berangkat niat ya. sim kuring niat mudah-mudahan niat iya pangintah-intah robih gitu niat sim kuring nyata seja ngabdiken diri ke masyarakat ya, syariatna panintenka masyarakat ngamanfaatkan sisa umur piken kamajengan itu masyarakat Dusun Sinang kalangon anu mana mudah-mudahan pengabdian ianya data dioga syariat gitu kalaubetna habbluminanas untuk huban antara sesama manusianya mudah-mudahan singajanntenken ibadah Munggu Allah subhanahu Wa Ta'ala ku ngelangkungan u ngabdi piken kepentingan kamajengan masyarakat did dia. Taeta nukahhii pengenten mudah-mudahan niatsimkuring tetap lurus mudah-mudahan niatsimkuring tetap isiqomah dia niat anu eta hoyyo ngamajenggenia lembur, Tamina Lembur Dusun Sindang Kalangon anu aya 12 RT nya tilu RW gitu. Penduduk kurang lebih karena seribuan lah, seribu lebih gitu. Jumlah penduduk di Dusun Sindang Kalangon. Nah, anu salah jengna sabaraha cenak calon anu ayeuna bade karena proses Pilkadus aya dua calon. Eji kelasan SIMkuringnya anukaduanatettangi tapi beten RT gitu IIMkuringdiRT genap eh, tetangi an majeng aak kena Pilkadus RT7 Namina Dani Muliananya SIMkuring Aib Sirudidin prosesnya memang kue secara testing waktu saya nama sesuai peraturannya perundang-undangan Pemendagri gitu kan punya tentang uh, pengangkatan perangkat desajantan memang anu diperoggiken ke waktu say nama sane suara rakyat tapi kemampuan gitu kemampuan orang dan egkeng ngisi hasil testing gitudina non dinangke orang ngalebetandina ujian testingeta nah anu sala jengnak taditosnya niat harapan SIMkuring dan ya. harapan ai harapan mah tetap kitunya sim kuring ka Allah Subhanahu wa taala saupamina sim kuring dina majeng pencalonan Kalus ieu ka naon pimaslahatin ya, nyandak ka maslahatan kangge sim kuring kangge kula wargi kangge masyarakat dusun sendang kalangon nyuh, ka Allah Subhanahu wa taala abdi kenging rido Senarang idina gitu idin idin sarang Ridho gitu Abdi Hoong dipasikan ku Gusti gitu tapi sau Pamina majang nasimkuring katatawa simkuringnyapimaslahhati bahkan pimadororotin pikir Skuring pribadi pikir kula warga pikir masyarakat umumnak khususnak gitunya gitu, ya, gitu. mudah-mudahan Gusti maparinanpangjaringpangriksapangjaga ke Abdi gitu mapparinan Betulung Supados panintan Abdi kugusnya disalametatkan nah harapan Nusaalajengna ketika SIMkuring upami gitunya upami ditakdirkan ku Allah subhanahu Wa ta'ala jantan Lurahnya memang Ari kangnggge simIMkuring mah salasna Kinya Upami nyemutkin karena itung-itungan waktus e, did Dusun senang kalangon itu kirang langkung kawi kawi simkuringti pondok yang uplah dikim gitulah waktuna kirang langkung 20 hijj tahunan lahnyatos 20 tahun lah gitu sempurnana sempurna di lemburiye 20 tahun menggeluti untuk rukun guyub atau napi gabung jeng masyarakat di dalam bidang kemasyarakatan. Jadi kangen sim Kuring mah geste aneh. Jadi alhamdulillah ya ente jadi tetap tetep Sim Kuring mah walaupun terjadi oge ya berbaur jeng masyarakat mengal, melayani ya melayani masyarakat mengayomi masyarakat sok sanaos ente gaduh para non tegaduh perahu jabatan itu manggga sesuai ulahnyalan lurah Nah jadinya pemirsa kunawan pansimkuring ngi Rurah nah ketika Skuring gaduh kahoyong anu lebih pokal dihal ngamajengken lembur Hoong ngamajengken lemburnya sesuai gagasan sesuai konsep simkuring ya, kan Ari tegaduh jabatan masa sah tegaduh perahu ke tegaduh perahu anu ke urang bisa dikendalikennya mungkin misalkan hoyongajeng lembur iye, gitu sesah atau suasana atau kerjasama sarang lurah atau nabi apa setempat di die sok orang masihan saran pandang masihan naon diderhana aspirasi Kak pemimpin eta mohon jadi SIMkuring salami 20 tahun di sedang Kalangon perihal kamajengan kamajeangan dina agama Hoong ayaah kemajengan gitunya Dina agama Hoong ayahdina kamajengandina sektor sektor sanesna sanesngusul ngusulkuring Ho tapi kan ketika untuk direalisasi mah gitu badaikuma perilaku Kudu Hayyunya salah satu nah paninten ketika Abdi ayah takdiriti Allah subhanahuwa ta'ala pikir mimpin masyarakat anu lebih pokal atau tapi di lewat Di proses Pilkadus dan Nasim Kuring jadinya gaduh konsepan-konsepan program-program -konsepan, ya, pikeun -program uh, maju na daerah. Walaupun memang secara aturan ya, kepala dusun itu perangkat desa, kepanjangan tangan ya, dari kepala desa. Tapi tetap di bidang kemajuan mah gitu, henteu ngadelekeun wae desa. Itu si kepala dusun teh kedah gaduh konsep-konsep anu sekirana matak ngemajukin lembur nyapa ngintan kange sim kuring mah upami ditaros naon sana pisi na memang da arika produsi mata ya pisi misi iya mah uh, konsepan kerja atau uh, atanapi bisa disebat panginten uh, program kerja gitu da ari pisi nya program kerja bukan sebuah janji tapi insya Allah saat upami kurang di konsep gitu maka bakal muncul gagasan-gagasan anu uh, kadituna sifatna lembur bisa maju di antawisna naon moal muluk-muluk sim kuring mah anu tos berjalan dina bidang keagamaan di ya, dina bidang naon wae kitu tos berjalan urang pertahankan bahkan urang majukeun ya anu tos istilahna naonnya budaya-budaya karuhun-karuhun dilaksanakan Auna Hoong mencoba gitu Hoong mencoba diterapkan jadi kearipan lokal teh Hoong diangkat De umpa mana modern Dina uh, naonatainnten umpa mana Dina budaya-budaya karuhun badai tandur atau badai putos panen aya cara tawasul listtahleh itulah punya makakainya Allah pangetan bisa sasarangan saang masyarakat konsepan-konsepan asalkan ay masyarakat mah inti nama <tuh> ma, nyata e, muyawaoh gitulah halhal hal naon wa itu orangrang sesuai undang-undangnya sesuai undang-undang Pancasila odina Pancasila nyadianta Wisna nyata orang e, yang Uh, ngagedken atau ngamalkan musyawarah lah gitu di haleta masyarakat etanyakuring cena lamun terjadima walaupun terjadi kaldu soge okay. ya tetap melayani masyarakat mah gitu ti pungkur di dia bergaul seorang masyarakat di papa Ina di nama manisna gitu Nah, terusang nah, Apakah Ustadz te, uh, din, tersiratdina HP misalkan te, kabitaku bengkoknya capekkabitaku silap anu sekian juta punten-punten simkuring sanamunapek Skuring sim go okay, jaami biasa anu butuhku masalah kedunian tapi anu ayatdina H Skuring gitu hayang mawa lemburdina kamuan untuk ngireng nempok karena masalah ayatnya areaama Ari ayat punya kita mu orang tinggal bersyukur gitunya Alhamdulillah e tapi ku waktu auna anu ayana pikiran simkuring lain tadinya namun sabab terus simkuring tadibroken 20 tahunang kalangon manggih jeng mangih duwi teK rasa gitu su geluh apaku maha juga usaha atau ku mante 20 tahun sinang kalangon tu sosok mangga pariksa. tinggal iku wargi-wargi saya nah kitu Si Mugurin pernah ke sawah macul bebelokan nya keur sawah atau boga kitu teu sawah Ya, tapi alhamdulillah lebih ka ayeuna sehat walafiat lahir dan batin Nah, lebih ka ayeuna hirup lebih ka ayeuna bisa jajan kehidupan ini alhamdulillah layak sedang anu sajena kitu lamun arek ningali muda kana masalah materi gitu kan biasanya kan jama-jama teh lebih otaknya tetek langsung jenanya kan ada digaji tak itu jadi sim kuring mantek gitu di satu gitu mau cina ulah digaji masalah gosok di lurah tapi cina wali gaji nyemang gak gitu Ay, mah kalau toh eta sudah menjadi aturan gitu nah jadi kalau soal eta panginten eh, gak anu kahiji nya kuring niat mengabdikan diri ka masyarakat lewat masyarakat Ja habbluminanas gitu pengabdiannge hoyong ngamajengken lembur atau napi daerah lah gitu Nah anu salah jeng nah, ti awal na simkuring teh hayang gitunya nya wari- kamaridina proses pilkades memang simkuring salah sawweyos anu menonjol dina ngedukung salah salah satu. Uh, calon gitu, calon Pil Kades nah, ternyatanya gitu kan Ari namina politik mah ya, namina OG politik tapi orang nya sikuring terus biasa gitu untukjannten naon lahjantan istilahna e, kenyerian bahkan bisi ayah ya bisi ayah masyarakat anu penerima kesalahan nama dasar bukti narima non dasar bukti nak bisa ngomong gitu di mana gitu sad aib cenah terima karena kesalahan pang ma ayah nama juga karena teh dasar bukti nak kuma uh, jadi ente nya anjen atau mana ulah ulah padu asal ngomong gitu ulah padu asal ceplok lamun tanpa ayah didasari ku bukti gitu nah jadi gitu jadi lain lain ku masalah balas dendam atau terima karena kesalahan di masalah hasil kamari Kades lamun dariari gitunya jadi ia Mah murni maju nasimkuring di Napil Kadus teh lain istilahhan anulken perjuangan kamari Pilkades lain yadah awal na Ki jadi Ki memang kamari calon anu diusung anu didukung kusim kuring teh pernah simkuring HPnya Ki upami ia calon A diusung kusimkuring jadi kepala desa maka Abli siap insya Allah hayang jadi kepala dusun insya Allah supaya naon supaya bersinergi supaya istilahnya lebih ngerenah gitu nah dina pada akhirnya kan anu jadi teh dek ya. lain anu diudukung ku abdi ya, otomatis Waktu kamari kan sim kuning secara kepolitikan mah lawan ya lawan politik. Ayana kan sim kuning maju memang wajar lah. Misalkan masyarakat ayah anu ngomong gitu. Tapi ente gitu. saatetik ogekuring mah istilahhana iningatkan karena menerima kekalahan atau ajeing sejabana nda awal memang orang teges ikrar di mana gesca de ia menang erek nya lun kepadasun dengan tujuannya hanya memajukan lemburnya komode anu jadi kepala desana istilahna anu hasil pilihan kurang Aina lain kepada sana tapi orang tetap masuk jadi Ki sana luka hiji. Ya, memang di Suutsunnyakalaelawan kamari teh waktu penjaringan kan airungannya kolot-kolot sesepuh gitu e, ngaryungkan masyarakat termasuk tokoh jadi pencalonan atau penjaringan calon ke Paldusun teh ku panitia dijaken <coughs> Dina porum sok mangga senati masyarakat bad musulken Sok memang tadi dibiting ya, tapi testing gitu. Tapi hasil dari pilihan masyarakat eta, ya, anu jadi pilihan masyarakat di asongken ke desa ayat tilu ayat opat, tangkeken sahwe anu jadi, gitunya. Itu hasil daripada perwakilan ya pilihan masyarakat sebagian. Nah dina waktu hari tariungan teh, ya simkuring te, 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 yo simkuring badeh, hente, gitu. <laughs> Jadi Ini ngusulkan TRW nol tilu Bahkan Bapak RW na Ya terus sana TRW nol tilu Romli Nah pertama Eta diusulkan Terus selang-selang ku perbincangan Pembicaraan Pak RW masih ngusulkan Kayak sana hiji dayi TRW nol tilu Dani Dani Nah Dua Ya Selang-selang <coughs> di -selang perbincangan deh, nyabuki rame gitu. tapi omangnya salah satu warga ngusulken tapi senang hiji Pak Ustad Mama nah, rame Dui nah, selengke ayata ti lembur nyeti blok RW trw02nya RT no RTN no Wagenap TRTN Wagenap senangsul ke simkuring jadi Ustad aib senang itu Wager nah, rame nah tos gitu biasanya obrol ngobrol hela jadikah selang helaku pembicaraan moleken kita biaya pendaftaran itu iya nah saat tosna gitu terus ditaros si anu ditunjuk tadi teh nah ketika di ya ternyata anu duaan mundur Romli pertama na punten kuring mah badai mundur wae mual jadi tis selama mai mundur wae jadi anu sisa dua sim kuring jeng dani nah terus di ya si, si, anu ditunjuk ke masyarakat nah ada sim kuring mah gitu sebagai masyarakat Oke, okay. ayah didinya secara keadministrasian memenuhi persyaratan dak usia 40 hiji tahun. Ya, terus administrasi persyaratan ayah gitu. Ya kuring karena memang awalnya niat hoyong niat nak itu kesempatan iya kenapa tadi diambil, ambil gitu kenapa tadi ambil jadi kesempatan anu datang ayah. nak mungkin datang luka dua kali nak mungkin ya kan lah misalkan tahun harap gitu umpama Sim daftar kan usianya gak selewat gitu. Nah ini kan 42 nya batas maksimal. Simkuring kuring tadinya nggak berani kan. Ya, istilahnya ngobrol gitu. Yang ngatur ke nuhun karena pangrojong masyarakat. Walaupun hanya sebahagian masyarakat anu nggak dukung Kasimkuring maju karena proses pilkadus itu isim ya kuring hatur nuhun pisan. Ya insya Allah panggintan kangge perjuangan pengabdiannya proses ke ke eh, di mana jadi jeng terjadi diinak mah sana seurusan ya pokoknya musim gitu gitulah ngobrol ke masyarakatnya kitunya sebagian ayah pesimis sebagian ayah optimis sebagian ayah anu nya gitulah jadi masyarakat mah berpvariatif gitunya rupa-rupa ayah nu pro ayah nu kontra nyata tuh wajar, tong bororah kapal mimpin adalah nyaka pemimpin nu jadi atau lagi di jadi masing ayah na oge gitu nu no masalah pro kontra mat tapi kusim kuring tara di naon tara di anggap atau tara di serius gitulah tidak diambil pusing gitu istilahnya nah saat osna begitu mangga calon anu hiji deui nyata pewarang piwarang wawancara tapi nya hente siapin nya masa enam berulang hente eh uh, jadi cummanya terus cekap penggetanlah terwakilikusimIMkuring Nah gitu Nah tak jadi SIMkuring tehnyapangna maju karena pospir K gituji pengentar niat anu tadi anuka2 rasa gitu rasa ht teh mewakili gitunya rasa mewakili aspirasi masyarakat bahwa masyarakat teh di dia teh Tahye, anu layak jadi paming pin teh penangpunnyapa jadiming si, si B2 melalui testing gitu cobalah hayangankuora gitu dan nah, memang secara itu hitungan eh, politik susah gituker masyarakat memang susah ke waktu ayeunanya lamun erek nga dukung kasih A, nggak dukung kasih B, karena prosesnya di testing. Terus dia sih oke sebagai calonnya merenan minta dukungan, ya dukungan kumaha iwati nya meren harapan sih kuring Uh, Sahwaya gitu, kayak anu jadi, ya mudah-mudahan gitu dapat dapat insya Allah boga boga non pada, pada pada ngagaduhan program ya konsepan konsepan kerjaan tapi proses awalnya mudah-mudahan mulus jadi lupami cek bahasa yang namalah mudahbula aya intervensi gitu di pihak-pihak anu boga kewenangannya salah satu nah penginten uh, anukudona lulus teh Iye, tapi anukulus mau mana tapi siBkin anu anukuduna lulus teh B gitunya tapi si nuluskin. Tak ada kuring berharap gitu. Jadi permainan-permainan permainan gitu, ya uh, kuring berharap. Kita gitu. kehoyong mah, panginten secara sehat, skill, skill anu jadi patokan. Namun enak testing ngelebetan pilihan ganda sok, THB ya terus aya testing komputer secara iya siap gitu jano hal-hal anu wajarlah gitu anu istilahna aya nimimbulken eh kacurangan margi pamingpin ya pamimpin piken nyanda kemaslahatan teh memang ku alam Kiwarimahradage hoyong jetan penguasa gitunya nah jadi doati wargi-wargi sadayana mudah-mudahan SIMkuring tetap Istiqomah ya kita Dina, niat gitu sejang Abdi ken diri ke masyarakatnyata habbluminanas demi kamajengan y lembur demi kamajengan ia daerah gitu Di jantanjantennanas urusan Abdi gitu tapi yang mudah-mudahan sesuai harapan <coughs> Abdi dianya oh. tiasa penginten uh, nyandap masyarakat yang tidak jalan anu dipikirku Allah subhanahu Wa ta'ala Oke saya aturan pemerintah dari aturan pemerintah mah istilahanakynya upmitte desa sampai kenenya mererenan urang tinggal sampaiken gituku maha layakna urang sebagai pembantu pemerintahan desalah gitu jaditah kullantaran kadus memang konon uh, perangkat anu vitalal yang itu kadus mah memang anu bermasyarakat ya komunikasi langsung bermasyarakat ya otomatis meren pelebah dia seorang kadus itu dituntut nyapikan segala bisa jadi lah mencek bahasa gaya nama multi talent ya. pidato kudu bisa pada komputer kudu bisa wawancara kudu bisa gitu tak eta jadi ulah nepiken kaki ketika orang nggak milih pemilihan Nah, orang ngerasa hanjakal. Tapi lain berarti kudu sim lain, iya yeah, mah. Ya, nyata panginten kedah lebih selektif deh walaupun memang masyarakat henteu no, lain jadi patokan menang. Ya, setidaknya masyarakat memperhatikan kapanitia itu supaya tiaya hal-hal atau tapi tindakan-tindakan kriminal. Ya, tindakan-tindakan intervensi anu berasa belah ke salah satu kasim kuring ya, ulah. punya orang ngadu, ngadu skill gitunya orang ngadu skill ngauh kemampuan sana simkuring siapkuring Oke sambillahmi lemah sok kayak uh, naon kesalahan gitu tapi secara normal nah gitu orang uh, Dayye teh ker pamimpin di lembur-urang gitu proses nah namunmun hoyyong pemimpin anu benar jujur adil taqwa memang proses nah awal gitu per awal l kudu l kudu benar ya kenapa persowal guys sebenbenar itu ulah mengharapkan boga pemimpin anu uh, bisa mesejahterakan masyarakat atauu bisa eh uh, ga tentram gitu jadiia menghajanya bicara sim cooling ya teh nanti dipotong tadi edit si kamera auge sih eh video tadi edit jadi ngaja supaya naon dibacakan kusimkuring nah yang is jaga ninja atau sahawa gitunya anu nontondina video ia na saksina berenandaku alamwaimah memang sangat kudu jadi dokumen nahak jadi bagigi-bargisaana nuhun kan para nyimak kedugi kekah menit terakhir ianya sikuring badai pamitan menggabil ayanu panasaran kantu komendina kolom komentar Nah sakit itu panintan sikur sekali diturunuun karena perhatian anak yang q doakan simkuring mudah-mudahan sehat mudah-mudahan daang nyari lebatin oge tiasa ngalaksanakan kewajiban kewajiban Allah Subhanahu Wa ta'ala ibadah oge kewajiban sebagai hak warga negara Republik Indonesia uang nyata mentaati aturan pemerintahnya eh uh, nonturut ataupi mpatuhi undang-undangnya undang-undang 1445 eta pangintan Skuring Okedin uh, mohonrinya lujang kabarberiana apun beli apun tentangir yes ten keilangan kelepatan Di sent mana singgung emutan hapunlanukaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh